Halaman seberapa? 13 nya. Bangsa etik nangubur mayit teheta saurugan tutup kana bauna jeung amanti sato galak nutupnan bising agalineangan kadaharan ari sampur nangubur tesa kangkungan dina lebar na ukuran dua lengan yang nenden pipi mayit antel katana wajib madepkeun wajah nakana kana Bismillahirrahmanirrahim. Sabada kamari dicarioskeun dina masalah ngubur mayit teh aya pangsa eutikna tegas nama asal jadi kadar jadi nyaeta mayit teh asal kaurugan, asal kaurugan kutane anu eta urugan teh nyegah kana bauna eta mayit nalika buruk sareng nyegah tina satogalak bisi aya nu ngagali. Jadi masing henteu satangtung oge tiasa-tiasa wae nya. Lamun téa mah kondisina rusuh, rusuh téh kumaha eung? Eueuh nu migawéna nya ngan sakitu-kituna mampuhna téh menta bantuan ka batur eueuh nu mantuan nya nya teuing mah jadi nya kitu oge. Ngan saéna mah tetep sing sampurna. Saur kamari sampurna nangubur mayit téh jangkungna satangtung ditambah dampal tampah. Tah kunaon pangnasa tangtung sabenerna mah nu jadi pokok utamana mah sanesa tangtung-tangtungna teuing tapi biasana ku naon jalan dikubur satangtung ambeuna moal ka ambe satogalak anu ngali oge moal moal naon ngaranna teh moal sanggupeun ngali. Bahkan di urang mah sok ditambahan ngangge naon eung naon ngaranna teh nu dijejarkeun teh dalika dalika eta we nu ngajajar bade ku awi mangga ku kai mangga ayeuna mah canggih ku hebel mangga nya anu gampil teh ko singala. Sahingga pas nuju dikuburna nya saatos dikahandapkeun talina dibukaan sabada dibukaan teras bagian wajahna dibukakeun pipi anu katuhuna da malikna ka ditu sing antel kana taneuh berarti dibukakeun tuluy sampeanana jempolna nya naon dampal suku sing antel eta oge kana taneuh kaditu berartinya. Dugikakeun sok ngangge naon kangge penguatna nu baru leuteun naon namina teh?
sanes jahul mah di luhur gegelu nya diganjelan ngange gegelu supaya naon fungsina gegelu teh bisi si mayit teh jadi nangkarak nya engke jadi henteu madep ka kiblat tapi madep ka mana ka luhur nya lamun nangkarak mah tah wa yajibu tawjihuhu ilal kiblati secara ringkes mah entos nya sakitu oge cekap tadi dia wong diaos kamari aya bahasa wa yajibu tawjihuhu ilal kiblati padepkeun eta si mayit ka kiblat urang mah tara naon eung tara mikiran dibelah dia teh da tinggal ningali urang mah nya anu ngurebkeun geus aya anu dihanap geus aya sakapeung masuk di toong sok aya oge anu dihareuweusan kitu nya tah sapertikeun kitu eta mah kasunatan kasunatan nya sebenarnya mah lain dihareuweusan nya lain diharewesan tita hudang deui peda sok aya naon eung aya mitos cenah lamun mayit diharewesan tuluy si talina kalah ka dicangreudkeun eta teh sok ngajurigan cenah diharewesan pangganggukeun si anu tah eta teh nya duka duka bener duka henteu ngan eta mah naon mitos ari mitos teh lah eta mah mitos berita-berita nya ngan henteu bisa naon eung henteu bisa bahwa eta teh benar bahwa eta teh bohong ngan usahakeun nya bisi aya kulawarga anu naon anu kulawargana pupus nuju ngurebkeun teh tingalikeun nya bisi hilapeun bisi ieu mah nya dangaranana ge sok lamun kerusuh mah komo bisi talina can dibuka tah ke bisi kudu digali deui da di payun aya paslun pasal anu nyarioskeun bahwa kuburan mayit kudu digali deui tah terakhir dina madepkeun ka kiblat nya wa yukhadu min zalika adamu wujubil istiqbali fil kafiri ya. Ngan lamun mayitna kafir mah ulah teuing jeung deui di urang mah teu aya nya kafirna oge paling aya ge anu telat salat da ditanya agamana mah naon euh Islam pas waktuna Idul Fitri mah sok aya kitu nya di imahna mah osok salat ngan henteu berjamaah wungkul di masjid da eta mah Islam nu kitu mah nya ulah disebutlah maneh mah tara berjamaah moal dipadepkeun ka kiblat teu kenging da eta mah masih keneh Islam muslim nya